Ya, begini we, mumpung libur kayak di lima, ngopi, ngan kopi atau milih si Haji, biasalah, sehat ah. Si Ustad kemana iya? Iya asli. Iya. Gue nama ayah tadi ah. Obrol di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ah. Mungkin maaf ah. Gara-gara corona nih kita selaman jangan sampai itu. Menjaga ya. Maaf. Udah sehat. Allah. Ya silaturahim alhamdulillah berlagi berdua di enak ngobrol kita. Beneran ini. Ngobrol. Tuh, pokoknya ada tuh. Udah niat banget sih pengen main ke sini. Gitu ya. Si Akang lagi libur kayaknya. Aduh, nih Kang gimana nih Kang nih ceritanya nih orang corona mulu. Ada sehat semua. Ya, Sama sehat. jadi gimana ya kayak kena kendala semua nih. Liar. Iya. Agak sekalian mau nanya nih masih Akang nih si Abah. Apa namanya nih gimana gitu ya akibat kayak begini kena kendala semua nih Kang nih. Hari masalah corona mah bang dari zaman dahulu kala juga sudah ada. Cuman kan ya modern zaman dulu mah apa namanya kita nggak ngerti. Oh gitu ya. Cuman kan dituntut aja. Apa dulu kolera kali ya yang berak-berak baca daun jambu. Dulu kan begitu membaca sekarang corona. Iya bisa. Iya. Itu tetap kita ikut aturan main. Iya. Karena melalui media kan. Sebenarnya saya bingung nih banyak peraturan jadi masjid juga artinya ibadah kita terganggu semua ya nggak akan kita doang masalahnya. Saya juga kerja kendala juga semua. Kena imbas semua udah deh istilahnya. Maka sekalian nanya masih Akang nih gimana jalan keluarnya gitu. Ya Akang ini Haji Marson. Kali gitu ya ada masukan gitu. Ya. Kalau dipikir-pikir itu jadi kita juga jadi takutan mul gitu Bang Haji khawatir jadinya. Iya gitu doang. Gimana nih menurut si Akang nih? Tolong terangin lah gitu. Corona ini luar biasa kayaknya. Aduh, ya Allah ya. Ada masalah corona ya ini kan lain ukuran anak sekecamatan, desa, RT. Itu kan sealam dunia. Nah, kita ambil hikmahnya dan meureun ieu teh moal pati-pati ada penyakit corona. Semuanya juga ini yang punya aturan main mah Allah, hanya Allah. Benar ya. Cuman tinggal tergantung diri kita. Tergantung kitanya aja ya. Menyikapinya gitu ya. Bagaimana? Kuncina mah eueuh deui. Tenang eueuh deui. Tah tenang di dieu maksudna mah kudu boga kuncian, Bang. Apa yang mesti dikunci? Iya. Maaf ya tenang tukang ya. Contoh kan ayeuna meureun begini menurut Pak RT ya. Punten. Kerja sulit diliburin, nyari duit para rusing. Benar ya kan. Ujung cerita keluar dari rumah. Keluar rumah nggak boleh, ya kan, bener tuh. Nah, di rumah juga merenang lieur, dawuh beas, yang masak lieur, yang segala rupa lieur. Nah, lamun ngukur kadinya. Nah, ayeuna lamun urang ngukur kadinya silakan ya. Sabab aya nu ngaran pangeran mah moal pati-pati pangeran mere ujian lamun eueuh manuat atau leuwih muncul urang Sunda mah manuat istilah mah hikmah gitu. Hikmah di balik ini semua pasti ini teh ada hikmah. Ayeuna mah tinggal balik contoh kieu we kita ayeuna bisa maca bismillahirrohmanirrohim, bisa maca ta'awud. Bismillahirrohmanirrohim.
Ayeuna di awalan ku huruf ba. Heeh. Ieu ba teh tah. Titikna kunaon aya di handap. Nah, ayeuna huruf ieu teh huruf ba, titiknya di bawah. Nah, ai huruf ba rupana seperti naon? Coba saya tanya dulu. Perahu ya. Perahu. Ai perahu identik buat apa? Iya buat ditaikin kali ya. Buat kita. Kendaraan ya. Tapi yang lucu ada satu perahu yang naiknya di bawah semua. Ngelem dong ngerti. Berarti lieur, Lieur. Nah, terus balik. Kalau di rumah selain perahu tadi aya naon? Nih begini. Nah ini gini kan titiknya di bawah. Berarti di situ anggap saja meureun seperti inilah. Anggap itu mangkok. Wadahnya Wadah, wadah mangkok begini. Oh. Yang lucunya itu wadah isinya malah di bawah. Aneh ya. Kunaon sababna? Nah akhirnya ujung cerita Bang, mangkok ini titiknya ada di bawah. Jadi lamun mararane kalau kalian karek cuman bicara bismi, nah belum bisa dimakan tuh. Iya. Ngertinya gitu. Berarti ini bagaimana caranya ya huruf ba supaya bisa rubah wujud itu yang titiknya di bawah supaya ada di dalam. Oh, di dalam. Jadi nggak tumpah ya? Nggak tumpah. Lain masalah nggak tumpah. Jadi berarti itu mah udah ada isi. Saya tanya, kalau wadah udah ada isi bisa dimakan? Oh iya, udah mantep dah itu mah. Isinya udah ada. Nah coba ayeuna balik. Coba ayeuna umpamana baca Bismillahirrohmanirrohim. Bismi kalawan nyebat dilahi jenengan anu mana? Jenengan Allah tangtuna. Jelas dirinya Allah teh Rahman jeung Rahim. Tapi didinya aya alhamdulillah berarti alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim nepikeun ka waladol. Tah, lamun orang ayeuna udah nyampe ke waladolin coba. Dolin huruf terakhirnya apa? Amin. Amin. Huruf terakhirnya itu apa? Nun. Huruf nun. Nun rupanya seperti ba tidak? Beda. Enggak, Iya sama ini sama mangkoknya sama. Terus Perbedaannya titiknya di atas. Nah, berarti udah rubah wujud nggak dari bismi ke dolin. Iya. Berarti ujung cerita kalau udah nyampe waladolin, berarti udah bisa dimakan. Udah ada isinya. Udah ada isi. Bisa dimanfaatin ya. Nah, kita buar sedikit. Iya. Ya. Nah, ya kan orang bicara corona, lieur. Balik ayeuna. Eta corona siapa yang buat? Berarti kan corona itu virus, penyakit. Virus. Saya mau tanya. Kalau virus corona siapa yang buat? Manusia ya. Lah syariat manusia. Hakikatnya Allah. Saya tanya dulu, kalau corona itu satu penyakit yang dibuat oleh Allah. Hai Bang, ya Pak RT ya, yang bikin siapa? Allah. Corona yang buat Allah, Pak RT yang buat Allah, si AA Haji juga yang buat Allah. Nah, di situ makanya supaya baknya bisa jadi nun itu bagaimana? Berarti di sini makanya terusin Bismillahirrahmanirrahim. Maka setelah daripada itu mah alhamdulillah. Sudahkah itu corona dipuji karena dia buatan Allah? Sudah. Bang, istilahnya Bang Udin, Bang siapalah gitu ya, semua manusia itu kan udah jelas yang buat Allah. Nah sementara mual ujung-ujung Allah buat itu penyakit dan merenan pasti buat obat. Tapi ketentuannya kenapa ini sejagat? Apakah orang itu udah sekarang udah nggak ada yang mau
baca basmalah, apakah orang itu udah banyak lalai atau bagaimana? Apakah ini orang itu udah nggak pada saling puji? Sepertinya di situ dikatakan alhamdulillah. Ai hartina alhamdulillah segala puji. Muncul urang Sunda mah alhamdulillah segala ning puji nu opat lillahi eta gagaduhan nenek. Allah ya. Berarti gagaduhan Allah. Bismi mata cek saya kayak gini alhamdulillah segala ning puji lillahi gagaduhan Allah. Ulah ngomongkeun di Allah da geus disebut di awal. Oh gitu lamun. Bener. Nah, jadi ayeuna di dieu teh lamun kita kategorikan jadi kita itu harus pandai memuji dulu. Ana yang dipuji Allah mah teu kadeuleu. Iya. Da Allah ku saking besar. Allah itu maha besar. Nah, terus di sini ada salam. Salam. Ada yang nyari. Ada yang nyari. Saya. Iya. Udah, situ dulu. Ada. Nah, itu kan berarti intinya kita harus saling puji. Iya. Di mana orang udah saling puji, nah maka di situ kan alhamdulillah. Mureun ceuk Allah teh gini, sok we mararane saling puji, ku sabab kuring mah gede teu kadeuleu. Puji we jeung aing. Gitu ya. Pujilah dulu buatan-buatanku itu meureun. Nah, hingga pengertiannya gitu meureun ya. Maka di situ alhamdulillah Robi teh berarti didinya jelasna pangeran atau Tuhanku yang mempunyai seluruh alam. Jelas Allah itu yang mempunyai seluruh alam dan udah jelas dia itu maha pengasih dan penyayang. Maka di situ Rahman dan Rahim. Iya. Rahman dan Rahim. Terus di situ dikatakan juga dialah raja ning dari segala ning raja. Maka di situ Maliki Yaumiddin. Nah, jadi tugasnya di sini ada dalam Fatihatul Kitab itu udah jelas. Wa iyyaka nasta'in. Kalau manusia udah di wa iyyaka nasta'in, insyaallah. Maka di situ iyyaka na'budu, maka jawab wa iyyaka nasta'in. Di mana orang udah wa iyyaka nasta'in, maka itu tanda orang yang udah bergerak di jalan yang diridhoi oleh Allah, yang dipikarido ku Allah ceguran Sunda teh. Pengertiannya gitu. Ihdina siratal mustaqim teh ta bahasa. Jadi jalan yang lurus gitu. Jalan intinya jalan yang lurus atau diridhoi. Muncul leuwih jelas nama jalan anu jelas dipikarido ku Allah. Nah, mohon. Jadi di mana sebenarnya mah Bang Bil masalah corona mah Fatihatul kita boleh GBH. Tinggal tergantung geus nepi ka mana urang kenal ieu kitab suci teh ulah jauh-jauh lah ku Fatihah saja. Contoh coronanya puji, ya tuh puji. Contoh kieu lah. Contoh. Dia mah anggap eta corona dia aya di hareupeun urang. Corona. Mamanya lah gitu. Ya. Corona, lu kan buatan Allah. Saya juga buatan Allah. Karena lu buatan Allah, saya juga buatan Allah. Yuk kita sama-sama saling puji. Lu gua kasih Fatihah ya. Lah anggap aja seperti itu. Kalau umpamanya lah penyakit itu dipuji, maka dia juga akan berbalik muji. Oh gitu. Jadi pengertiannya gitu kali ya. Jadi jangan kita rasa takut gitu ya. Gini Bang, ketakutan itu di seluruh manusia udah jelas pasti ada. Iya, pasti dah ya tuh, pasti. Boro-boro nih ya penyakit yang sehebat corona ini, yang ganas ya, mematikan. Nah, sekarang kita kembali, ambil aja tuh silet. Coba gores sedikit. Getih, keluar getih. Keluar getih eta teh ieu teh. Poe opat poe ge can tentu beres. Rapat. Nah, tinggal tergantung diri kita bagaimana caranya. Rapat.
supaya jangan kena silet. Oh, gimana caranya? Gimana tukang caranya tukang? Yang guys, ayo nama contoh gini aja. Contoh yang tadi saya katakan. Makanya di sini dirubah dulu dari ba sampai nun, sehingga berubah wujud sampai nun. Kalau orang udah ketemu nunnya, berarti udah tamat. Jadi ngaji teh teu cukup ngaji di tafsir wungkul, ngaji teh pan meureun loba. Aya contoh nu tadi walahnya model alhamdulillah. Tah berarti lamun urang geus ngomongkeun alhamdulillah berarti eta teh ngaji alif. Oh. Contoh kieu. Ai huruf alif na jero Al-Qur'an teh Bang Udin lobana kacida. Lamun erek dihitung nya dina Al-Qur'an anu 30 juz teh nya eta teh kurang leuwih eta aya 48.700 sekian. Alif unggul nya da. Alif. Belum ba-nya. Aduh, belum ba. Ai ba mah mun teu salah kurang leuwih ti 28.000. Oh, ba etanya. Tak ayeuna berarti tugas manusia teh kudu ngaji heula alif. Dari awal heula Alif. Alif kahiji dibaca naon, diartikeunana naon, dimaknaanana naon, bisa digunakeun teu? Kudu bisa guna. Terus ieu pangkat derajat alif teh meureun boga pangkat jeung derajat. Nah, eta udah geula ku urang, buka heula heulanya. Lamun ayeuna geus ngudag ke arah eta insyaallah. Mangkana di dieu aya bahasa walaqad karomna bani Adam. Geus disampurnakeun sakabeh katurunan Adam. Atau kurang lebihnya kalau bahasa Indonesia sudah aku sempurnakan seluruh keturunan Adam. Tapi yang bagaimana? Ya kan? Kenapa Allah mengatakan walaqad karomna bani Adam? Ternyata meureunan di dinya ujung cerita mah tetap jadinya teh walaqad karomna bani Adam. Terus meureun wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid itu meureun pengertiannya ya kurang lebih. Di situ dikatakan bahwasanya Allah itu sudah tidak ada antara. Allah sama Bang Udin itu atau Allah dengan Pak RT itu udah nggak ada antara ya. Kecuali kita kali ya merasa. Tinggal tergantung itu walaupun karoma bani Adam itu bisa berguna atau tidak. Nah tinggal di situ ada walaqad khalaqna. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi kunci nama eta. Jadi kunci tina ning segala rupa ieu permasalahan sajagat ini hanya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Nah, baru kunci dari alif lam lama. Alif hayangnya ho esana pangeran, kekuasaannya gitu ya. Kekuasaannya. Tapi kudu bisa lempang, aya lam, lempang kudu jeung lempangna hingga papangi jeung huruf H-na. H di dieu ngandung arti katenangan. Lah muncul dina bahasa ieu mah. Kalau muncul dina ieu mah meureun laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Iya. Tah kumaha carana supaya laqad khalaqnal fi ahsani taqwim? Maka didinya ikro, baca. Ikro ya. Ikro. Bacalah ya. Baca. Naon kudu dibaca? Kita baka kafa binafsika al yauma alaika hasiba. Baca ku mararane kitab koneng nu aya dina diri mararane ceuk urang Sunda. Tapi kahade bisi salasar teh maneh. Maka di situ dikatakan man tolaba maulana bigoirihi nafsihi faqad dolla dolalan ba tidak. Kade tapi si kesalahan. Kudu aya guruna meureun eta mah.
nggak main baca-baca aja ya. Mau main baca-baca wae. Nggak sasar jadi. Naon. Nah, hingga murun jauh ka dieu. Hingga aya bahasa berunya. No. Murun ikro kita bakal kapabina sikal yauma alaika Asibah ya. Terus tadi mantolaba maulana bigoiri nafsihi faktor dolalan Baida ya. terus ada bahasa lagi man arofa nafsahu fakod arofa robahu. Terus aya deui naon man ieu lucu deui ya. Aya tadi man arofa nafsahu fakod arofa robahu. Ari ieu mah tibalik man arofa robahu fakod jahilana sahu. Nafsahu. Jahilan bodoh berarti jahilan. Jadi Bang Udin teh kudu jadi jelema heula bodoh, meva panggih jeung pangeranana. Gitu tah. Tapi bodoh di dieu teh mata dirinya aya palanggaran. Dina bahasa Sumun bukmun umyum pahum layariun. Kau kesuibi mina sama ipihi dulu matu warodu wabarku ya jalun. Sobiahum bihadanihi memasawa itu ada roh maut. Wallahu cina gitu. Muhitum bil kafirin. Kemudian ayat dilanjutkan ayat kedua lah gitu ya kedua barku ya suku absuruhum ulama adolahum panjang lah itu mah panjang lah gitu. Jadi singkat cerita mah pek tenangin diri, tenangin pikiran dan kunci mati istilahnya ya seueurkeun naon maos Fatihatul Kitab lah meureunnan kitab umubin lah gitunya. Insyaallah dina diri urang moal aya goreng pikir, goreng rasa, goreng akal. Jadi muncul urang mah ulah aya sirik, pidik, jahil kana ya. Nah, naon jeung segala rupana lah. Bahaya eta mah ya. Heeh. Penyakit bahaya. Bahaya. Lamun ayeuna urang geus sirik ka corona, geus pidik ka corona, geus muji udah. Maka puji ku urang damai lagi sarua ciptaan Allah. Dan naon segala rupa ieu ge meureunnan dari Allah semua ya. Dari Allah. Kesimpulannya begitu. Jadi kita jangan ada rasa takut ya. Enggak usah. Misalnya jangan waspada. Cek saya oge kieu lain teu meunang takut mah boleh. Ya waspada lah boleh. Ya. Kan ayeuna geus jelas atuh ayeuna disemprot geus. Ikhtiar lah. Cuci tangan lalir ibarat begini, cuci tangan. Kunaon mesti pakai air. Supaya bersih barunya. Supaya bersih, tapi balik pakai bismillah tidak. Benar. Nah, terus kenapa kita harus cuci tangan itu pakai air? Air warnanya seperti apa? Bodas putih. Bodas bodaskeun heula atau putihkan dulu diri kita. Hati kita, tubuh kita semua. Hingga bersih. Lah kurang leuwihna meureun kitu. Ari ieu bagaimana mau bersih? Walaupun pakai cuci tangan, pakai sabun, pakai sanitizer apalah gitu ya. Pakai masker non segala rupa. Ya, sekarang kita nggak jauh lah gimana sih pejabat ya nggak pernah gimana bersihnya. Pernah juga. Mungkin kita sama dia bersihan dia ya kesehatannya semua pasti kan dijamin. Matak teu ngajamin. Justru nu ngajamin mah di mana jelema taqarruba illallah. Bari jeung ku benerna. Maksudnya benernya itu dengan betul-betul kesungguhan hati, udah nggak ada titik, koma, olah segala rupa, insya Allah terhindar daripada segala macam. Contoh ayeuna kan dina ayat kan sudah jelas. Rasul zaman dulu lagi tidur kan. Maka istilahnya mah keluarlah ayat. Apa coba ayat? Iqra ya. Lain Iqra. Qul huwallahu. Nah, Qul huwallahu. A'udzu birabbil falaq. Jadinya Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Terus min syarri ghasiqin idza waqab. Terus min syarri nafatsati fil 'uqad. Tah, jadi ieu teh uqad. Ari uqad tuh ya wereng. Uqad teh wereng penyakit barunya. Awas Muhammad dia ada uqad. Nah, uqad apa bedanya? Ini kan uqad. Nih corona ini uqad.
Oh, jadi kalau di Al-Qur'an itu ukod ya. Heueuh. Ukod teh corona meureunnya. Heueuh. Jadi muncul aya ukod itu satu penyakit. Baru paham saya baru tahu. Teteunan gitu apa penyakit bikinan apa Iya. meureun sekarang mah teluh Oh, sihir. sihir. Maka di situ turunlah Jibril memberitahu kepada Muhammad. Qul a'udzu birabbil falaq min syarril falaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil uqad. Uqad tuh Muhammad begitu Nyakit katanya. penyakit. Maka mau ditidurin nggak jadi mau Muhammad. Nah kena deh tuh. Eta gitu tah urang di dieu. Makanya lamun ayeuna sering maca Al-Qur'an maka ngerti. Gitu. Jadi ayeuna nu dipikirkeun sebenarnya Bang Udin bukan masalah penyakitnya. Gitu. Ada penyakit yang jauh dipikirin, yang dekat kagak dipikirin. Penyakit jahil, ya kan? Penyakit sirik, sidik, jahil kan ya ireun papasten jeung kasagala rupa. Penyakit bahaya itu ya. Itu. Hingga makanya ujung cerita ulah nepikeun ka urang kajarumus karena kekafiran atau kekufuran. Sing eling we ayeuna geus jelas. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ingat we ka eta. Pangeran. Nah terus balik deui kul a'udzu birabbin nas, para manusia beun gitu. Malikin nas eling ka Allah. Ilahin nas sing eling deui ka Allah. Ayeuna gini. Orang yang enggak punya duit kudu eling ka Allah. Keur gering kudu eling ka Allah. Ya kan? Lagi banyak duit, sarua kudu eling ka Allah, da ieu mah kalah teu eling. Biasanya lupa tuh. Heeh, eta yang jadi penyakit mah. Maka penyakit dibagi-bagi. Ada penyakit fisik, penyakit psikis, eta. Berarti kita istilahnya kalau banyak duit gak istilahnya sebutnya penyakit juga ya? Heeh, pan ayeuna geus jelas. Ingat apa kagak gitu maksudnya. Tah matak di dinya aya peribahasa deui di jero Al-Qur'an. Nah, contoh naon? Contoh meureun kieu nya lah. Harta, tahta, wanita. Godaan etanya. Lain godaan geus jelas. Harta. Cek Pak RT kan ngomongkeun masalah tadi apa itu namanya itu. Duit, rupa. Eta harta sarua. Harta. Ya lur ka harta itu. Ya. Jabatan. Kedudukan lah itu. Dibere pamajikan, harta tahta wanita. Meureun ngalempeng-lempeng tuh pamajikan istri kita itu harus dibenerin, harus diapain. Maka hingga berantem naon segala rupa. Salah paham. Itu menyangkut harta itu namanya yang tadi ya. Luar biasa. Tapi lamun ayeuna kita nyambung yang tadi mata KHD di dunia. Aya bahasa sumun, bukmun, pahum layar jiwa. KHD hate urang bersihkeun, ulah nepikeun ka hideung, jangan sampai dihitamkan oleh Allah itu. Mereka itu peka, buta, bisu dan tuli akan kebenaran lah kurang leuwihna meureun kitu tah. Ngan terima kebaikan ya. Lamun ayeuna jelema leuwih parahna lamun geus dihideungkeun di hatena. Komo lamun geus dikunci mati. Aduh, bahaya eta bahaya. Moal nerima nasihat eta mah dah. Mental ajan, udah biasa aja. Cuek bebek. Itu Pak RT yang turnuhun ya alhamdulillah. Ya mudah-mudahan saling doa aja lah. Aya nama geus jelas mah doa pangdoa. Urang jeung urang di mana urang ngadoakeun nu ieu ngadoakeun berarti eta tanda jelema nu geus saling puji. Amin. Di mana manusia geus saling puji tan wande dipikanya. Di mana geus dipikanya tan wande diwae oge turun pangrido anu maha kawasa. Amin. Dari manusia mah contoh kanjeng Nabi Muhammad pur ngabogaan istilah nama ridho teh naon? Ikhlas mun. Jadi kanjeng Nabi Muhammad mah boga ikhlas. Kanjeng Nabi Ibrahim mah itu punya ridho. Ayeuna orang boga ikhlas jeung ridho, tapi lamun teu diridoan ku pangeran mah Bang Udin enggak diridoin sama yang Maha Kuasa ya. Mau jadi apa? Makanya di situ saya keun pikir boga ilmu saya pi we heula lah.
Saya apa? Saya pikir, saya akal, saya rasa. Udah, dijamin tak duit murah dua, duit aya, rezeki aya, ulah hayang nyaho di mana ada anu ngatur melin urang tapi Allah subhanahu wa Udah ta'ala. saya aja, saya Saya. pikir. Maka kudu boga ilmu saya. Heeh. Saya naon, saya pikir. Pikir. Gitu. Jadi pikiran positifnya. Positif ting. Oh. Jadi kunci we di dieu ayeuna aya bahasa lieu ibarat. Naonnya? Kapan geus jelas Bang dina. Dina bahasa. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Oleh diomong mentang-mentang kebersihan itu sebagian daripada iman, nyapu selebar jagat. Sapuin dulu diri kita. Pikir biar bener, akal biar bener, rasanya biar bener. Baru sapuin dulu nih diri kita yang kotor-kotor. Hingga semuanya bersih. Baru bener. Ulah mikiran gula nyapu kenu jauh, sapuin aja diri kita. Diri kita dulu ya. Maka insya Allah selamat. Mau lempang di jalan anu sesat katanya. Itu kusabab ieu teh geus maghrib. Lain ini ngomong ya kopina mana ieu? Bel mana ya? Kumaha ya kopi ya. Emang lanjut dina ieu maghrib kayak dilanjutkan deh lah. Ustad asli nggak ayo salahnya.